Para wali-wali Allah asalnya adalah orang biasa seperti kita, pendosa, bahkan mungkin seorang yang dianggap hina, biasa, dan tidak semerta-merta memperlihatkan kewaliannya dengan pakaian-pakaian yang aneh. Biasanya kalau sudah tiada baru terasa. Justru kalau sudah meninggal baru diketahui bahwa ternyata dia itu adalah wali Allah. Kecuali sultan aulia. Kalau sultan aulia tidak bisa dari kalangan seperti kita. Nah itu perlu jadi sultan itu. Nah, itu yang jadi sultan. Karena sultan aulia itu harus dari turunan atau darah yang bagus. Semisal dari darah baginda Rasulullah SAW, baru bisa jadi sultan. Nah, kan kita juga dari Nabi Adam jauh ingat. Karena dia mengolah dirinya, dia melatih dirinya, sehingga dia bisa dekat kepada Allah. Karena memang Allah itu maha dekat. Siapapun bisa mendekati, asal menghilangkan keakuan, menghilangkan pribadinya, menghilangkan sifat-sifat jelek dalam dirinya. Sehingga karena asal manusia adalah dari cahaya Allah, sehingga dia dengan mudahnya bisa kembali kepada Allah. Karena dekatnya dia kepada Allah, sehingga dia tercampuri, terpengaruhi oleh cahaya Allah. Jadi wali itu adalah orang biasa yang mampu mengolah diri, mendekatkan diri kepada saking dekatnya sehingga dia terpengaruh oleh pengaruh siapa? Karena memang begitulah sifat manusia. Kalau manusia itu dekat dengan tukang macul, minimal dia tahu caranya macul. Saking dekatnya jadi dia juga bisa macul. Sehingga saking dekatnya lama-kelamaan dia yang disebut tukang macul. Padahal awalnya dekat dengan tukang. Atau ada satu telur, nog ada tuh bisa dipikiran kan? Telur yang dierami telur ayam, tong lapar ya, yang dierami oleh kalkun seperti itu. Kan di Salapi musim kalkun. Dari sekarang kalkunnya sudah mulai tidak berupa karena memang Salapinya lapar mungkin. Lalu dieramilah telur ayam itu oleh apa? Kalkun. Sehingga dia menetas di bawah eraman kalkun. Walaupun dia ayam, dia akan mengikuti kalkun. Seperti itulah manusia. Memang sifat makhluk itu seperti itu. Kalau kita dekat dengan Allah, maka kita akan terpengaruh oleh sifat Allah. Karena Allah maha hebat, Allah maha mulia, Allah maha dahsyat, sehingga dia dapat disifati oleh sifat Allah. Apakah semua sifat Allah? Bisa saja. Kalau dia kedekatannya sangat dekat dengan Allah, contohnya Rasulullah. Tetapi kalau bukan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, tidak semuanya biasanya. Hanya dari satu sisi saja. Kan kalian juga tidak diciptakan dari cahaya Allah sepenuhnya, hanya dari sebagian cahayanya saja. Maka yang akan nempel juga sebagian cahaya.
Cahaya dari Allah yang nempel pada manusia berbentuk asma dan sifat, tidak berbentuk zat. Berbentuk asma dan sifat. Maka manusia yang dekat dengan Allah akan mendapatkan nama yang sesuai dengan nama yang menempel pada dirinya. Dari 99 asma Allah ini masih murni tanpa ada tendensi politik. Karena kalau sudah ada tendensi politik berubah menjadi 98 bagi orang P3. Nah, karena Al-Muhaimin itu sudah dibawa oleh PKB. Dengar ini. Halus dengar. Seperti di Indonesia sifat Rasul itu bisa ditangkap oleh KPK. Abdul Ahmad Al-Fatona itu kan karena korupsi sehingga ditangkap oleh KPK. Hanya di Indonesia yang bisa menangkap salah satu sifat Rasul. Sudah, jangan terlalu jauh ke sana. Politik itu dijalani dan dipelajari, tidak untuk dibicarakan, apalagi dipergunjingkan. Nah, sekarang masuk Abdur Rafi'. Salah satu sifat Allah, nama Allah adalah Ar-Rafi'. Anu Rafa'. Ini bukan ilmu alat. Abdur Rafi' adalah Allah yang maha tinggi derajatnya, Allah yang maha unggul derajatnya. Sehingga orang yang dekat dengan Allah, dia mendapatkan salah satu nama atau sifatnya. Dinamailah Abdur Huwa. Yang disebut dengan Abdur Rafi' adalah orang alladzi orang yartafi'u an kulli syai'in. Dia mampu mengangkat dirinya dari segala sesuatu. Linadrihi ilaihi, karena dia mampu menembus pandangkan penglihatannya ilaihi kepada sesuatu tersebut, binadri sawi wal ghair, dan penglihatan yang sama dan yang lain. Apa maksudnya? Yaitu orang yang mampu memuliakan segala sesuatu karena mampu menembus pandangkan kepada yang maha mulia. Aya jelema hina, pakaiannya hina, tempatnya hina, kulit, warna kulit kotor, hina. Tetapi oleh seseorang yang memiliki sifat nama Abdul, dia mampu menembus pandangkan. Yartafi'u an kulli syai'in linadrihi ilaihi binadri sawi wal ghaib. Dia mampu memuliakan orang tersebut karena mampu menembus pandangkan pandangannya bahwa nuhina teh rupana. Dan ari Allah nyiptakeun jelema eta nama teu diciptakeun hina. Sarua panon jelema miskin jeung panon jelema beunghar. Ini mohon maaf, kemarin saya ada satu santriat yang saya tanya dia nggak bisa bahasa Sunda. Terus lamun urang ngomong bahasa Sunda kaharti teh kuy Bi. Ngerti nggak Bi? Beneran. Ngerti tapi tidak bisa membicarakan atau sama sekali tidak mengerti? Ada yang ngerti, ada ya? Enggak, silakan cari penerjemah di samping. Lain aing rek loba jadi bahasa Indonesia kabeh pokoknya. Jadi Ibi harus dekat dengan mutarjim gitu. Minimal bagi dia 10% dari gaji Ibi. Nah. Jadi dia tidak melihat segala sesuatu dengan pandangan menghina. Tapi segala sesuatu yang dianggap hina, dia mampu menembus pandangkannya kepada Allah. Sehingga menurut dia semuanya mulia karena Allahnya, tidak karena rupa. Ini mempelajari seperti ini harus kita terapkan dalam kehidupan kita. Walaupun kita melihat orang mungkin dia miskin, tangannya kasar, kakinya kayak parutan belah-belah, mukanya kucel, pakaiannya jelek. Pertanyaannya, dia seperti itu, siapa yang menciptakan dia?
Apakah dia menciptakan, Allah menciptakan matanya sama dengan menciptakan mata kita? Lalu kenapa kita lihat dia dengan pandangan hina, padahal dia adalah Allah yang membuatnya dan Allah yang maha mulia. Jangan pernah melihat satu adegan dengan satu peran, tapi lihatlah betapa hebat sutradara dalam memainkan peran tersebut. Tongsok nempo hina si cepotna, tapi puji dalang nunyian si cepot jadi hina. Jadi kalau kita melihat wayang harus tembus pandang kepada dalang. Maka mulialah semua yang ada di dunia ini. Nah, orang yang mampu memuliakan segala sesuatu karena menembus pandangan kepada Allah, dia berhak mendapat gelar Abdul Rafi. Upayakan. Ada meme yang bagus mengatakan bahwa kalau kamu siap menghina orang, kamu juga harus tahu bahwa dalam diri kamu sudah tidak ada perkara yang bisa dihina. Hanya Tuhan yang tidak ada kehinaan di dalamnya. Maka kalau kamu menghina orang, sama saja dengan kamu mengaku Tuhan. Sedangkan Tuhan saja tidak pernah menghina, yang padahal tidak ada hinaan dalam diri Tuhan. Maka dengan kita menghina orang, sama saja dengan kita memperlihatkan bahwa aku adalah orang yang hina. Arti itu? Ngerti di bahasa Indonesia? Tosok hina batur. Begitu saya udah ngerti. Ada itu hiji ngerti sian itu kabeh. Tosok hina batur. Cepat belajar Sunda ya, Bi ya. Nanti kalau makan asin tidak kaget itu. Terus ngehina batur. Naon sababna? Sabab dina awak maneh gaya kene hinaan. Nu bisa ngahina, manu geus eueuh hinaan dina dirina. Nu teu aya hinaan dina dirina Allah. Jadi lamun urang ngahina batur, berarti urang teh nyaruakeun diri urang kosal. Nu jadi aneh, Allah nu eueuh hinaan ge tara ngahinakeun. Allah nu puguh mulia ge tara ngahinakeun. Oh, berarti lamun jelema sok ngahina batur sarua jeung keur ngumumkeun yen dirina teh naon? Hina. Mencibir kepada orang lain, menjelek-jelekan orang lain, menandakan bahwa dia itu jelek. Maukah kita disebut orang yang jelek? Tidak, walaupun kita tahu kita itu jelek. Dan mau ngegoreng disebut goreng mah goblok. Thomas ge mung disebut Thomas. Nu manyun ge mung disebut manyun. Lamun maneh wae boga kahinaan mung dihina ku batur, nah atuh make ngahina batur. Jadi tembus pandanganlah penglihatan kita kepada Allah. Supaya apa? Supaya kita terbawa mulia oleh Allah. Begitu. Karena seorang jenderal itu asalnya seorang letda. Itu teu asup tentara langsung jadi naon? Jenderal. Kok pun anak alhamdulillah di Akmil lulus. Naon gelarna? Letnan 1. Ai-aina kayak geus 7 tahun berarti letnan 8 ya. Oh, letnan 8. Nah, begitu ya. Jadi kalau kita ingin disebut mulia, maka harus mampu memuliakan yang tidak mulia. Karena sehina-hinanya orang hina, dia tetap ciptaan yang maha mulia, ciptaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu tunuh kan halus sedang memuliakan mata. Binadri sawi, semua yang dipandang dia itu sama. Wal ghair, yang dilihat itu tapi yang dipandang yang lain. Itu seperti layaknya kita melihat tulisan dari kekasih.
Mungkin yang dilihat adalah apanya? Tulisannya, tapi yang terlihat adalah wajah kekasihnya. Lalu kenapa? Dengar tulisan teh, karena tulisannya unggul. Nah, berarti tidak tembus pandang. Kenapa kok bisa begitu? Tidak ada rasa cinta di dalam hatinya. Dapat panggil jeung tiung awewe, teu bogoh kelak dipake elap. Tapi lamun nyaho eta tiung kabogohna dikumahakeun? Dimuliakeun. Oh, nu yang bebek cenah ge. Kada diciumannya. Tidakkah kita mencintai Allah? Tidakkah kita mencintai Rasulullah? Kalau memang seperti itu, yang hadir di mata Anda semua adalah makhluk Allah, semua adalah umat Rasulullah. Nah, muliakanlah yang di sana. Contoh, Kang Haji pernah mempraktekkan itu ya. Waktu itu masa-masa perpindahan, masa-masa perpindahan dari jahiliyah kepada nuroniyah. Jadi awal-awal saya tersesat di jalan yang benar ini. Ceritanya main Kang Haji di Bandung itu ke toko tilu. Ini kalau Jawara dahulu pasti tahu tuh toko tilu di mana. Di sana semua merek itu branded dan juga original. Ketemulah saya dengan satu celana yang hawuk, rawi, cek aing sesa ya Pak ya. Paling gede 100.000 harganya. Ternyata harganya 14 juta. Karena apa? Karena itu adalah Levi's yang asli, limited, buatan tahun 1800-an tapi masih ada. Jadi mahal. Ningali merek, coba lah mau dicoplokkan merek Levi's ada mana nyamuan mah. Seandainya Allah cabut kekuatan Allah, kemuliaan Allah dari diri kita, siapa kita? Loh, untung kita itu makhluk. Tidak ada makhluk tanpa Khalik. Dan yang menciptakan kita hanyalah Allah yang maha mulia. Maka kita berhak untuk mulia. Tapi jangan ingin dimuliakan. Abang kena berhak, aing berhak mulia. Eta mah ingin sehingga kalau tidak ada yang memuliakan, marah karena ketidakadaan kemuliaan. Lebih baik kalau memang kita tahu bahwa kita itu mulia oleh Allah, lalu kenapa kita tidak terus mendekatkan diri kepada yang maha mulia agar kita bertambah? Yang aneh adalah orang yang ingin mulia oleh kemuliaan Allah, tapi Allah dia jauhi. Allah tadi contoh seseorang ya Allah berikan kemuliaan dengan wajah yang cantik, lalu dia menjadi perempuan nakal karena kecantikannya, maka sebenarnya dia sedang menghinakan dirinya karena dia jauh dari yang maha mulia. Gitu. Memang yang cantik itu kebanyakan nakal. Nah, kaedahnya perempuan kalau nakal kaya, laki-laki kalau kaya nakal. Wah, engke ada sih nyawa beunghar sih. Pokoknya kayak nyaman. Wa rafa'a nafsahu an rutbatihi, lalu dia mengangkat dirinya dari martabatnya. Kenapa bukan dia memulia-muliakan dirinya? Oh, dah ari ana wa akang apa? Ari saya mah dah. Baheula aya dina disebutna ge eman saya. Motor urang mah tanyakan odah teh teh nagigit doa teh nyeak. Nu aing mah nagigit 3 nepi. Naon kuat kudu 2 3. Ya motor saya mah nagigit hiji ke naik we. Teu kudu 2 3. Ngahulang tapi emang aya gitu. Gigi luhur gigi hiji.
Aya yang naon gigi tekan. Warafa'a nafsahu, dia mengangkat diri sendirinya, an rutbatihi, dari martabatnya. Kenapa? Bukan dengan memulia-muliakan diri, bukan dengan menyombongkan diri, bukan dengan menyebutkan jasa-jasa dia kepada orang lain, tidak. Tapi liqiyami bil haqqi, semakin dia mendekatkan, merapatkan, menegakkan dirinya kepada Allah. Alladzi huwa, yang Allah itu rafi'ud darajati, yang mengangkatkan seluruh derajat. Kan tadi sudah disampaikan. Tinggal sekarang kita gantungkan. Ayo disampaikan, tinggal digantung. Bahwa yang paling goblok, sak goblok wong goblok gitu, adalah dia ingin mulia tapi dia menjauhi yang memuliakannya. Maka selamanya dia tidak akan mulia, karena tidak akan ada yang memuliakannya kecuali yang maha mulia. Lamun jelema yang naik pangkat, anu naikkeun pangkat na jenderal, deketan jenderalna, arah naik naon? Lain, lain ngawangkong ka mana-mana, da saya teh atuh jenderal amekeun. Cek jenderal 1000 kali saya nyebut saya, nu naikkeun mah aing. Kuduna deketan jenderal gitu. Seperti itulah kalau orang ingin mulia, dekatilah Allah. Tegakkan kebenaran, tegakkan kemuliaan dalam diri sebagai cerminan bahwa saudara dekat dengan yang maha mulia. Lamun deket jeung nu sarareungit seungit atuh ngarah nyirikeun mana teh deket jeung nu seungit. Ieu mah aya deket jeung nu sarareungit aya di abuan bau awak. Nyirikeun maneh teh teu deukeut sebenarnya. Itu wa qad yakunu bil aksi, tetapi kadang-kadang yang terjadi sebaliknya. Li'annal awala, kalau yang pertama tadi dia mengangkat dirinya dengan mendekatkan diri kepada Allah yang maha mengangkat, bimazhariyatil ismil khafid, dengan menzahirkan nama yang menghinakan. Yahfadu kulla syai', dia menghinakan segala sesuatu. Liru'yatihi adaman, karena dia melihat segala sesuatu itu tidak ada, mahdon, secara murni. Wa ta'ala sian, dan hilang, sorpan, dalam mengolah. Ada juga sebaliknya. Yang kedua, yang sebaliknya adalah orang memandang segala sesuatu itu hina. Segala sesuatu itu bahkan dirinya pun hina. Semua orang juga hina, karena yang mulia hanya Allah saja. Jadi dia memandang zahirnya itu hina, tetapi Allahnya maha mulia. Jol jelema mawa mobil Lamborghini. Wih, Lamborghini, besi anjing. Lamborghini itu apa? Besi, kayak sarua, jeung sepeda. Bahanna naon? Besi, merek na hungkul mau halus mah. Jol jelema mawa Harley, besi. Kabeh teh naon? Besi, merek na hungkul nu mau mulia. Jol jelema beungar, ya sarua, modalna mah caduk ke. Anu ngamuliakeun nama Allah, nu ngamuliakeun kata jelema. Jadi semua dipandang hina. Jadi biasa we ka sakabeh jelema. Ada kabeh hina. Geuning saya teh ngamuliakeun, nu dimuliakeun mah Allah, nu aya dina kahinaan eta jelema. Betapa hebatnya Allah yang mau bersama dengan yang hina, sehingga yang hina terbawa mulia. Kita itu orang yang hina, tapi betapa hebatnya Allah, ada orang yang mau memuliakan kita. Sadarlah bahwa itu bukan kemuliaan kita, tapi kemuliaan Allah yang ternampak dari diri kita.
Tuh, kalau itu minaril khawfi. Wasani, yang kedua, bagaimana dia bisa memuliakan segala sesuatu? Litajallis mirrafi'i, karena dia mampu menembus pandangkan kepada yang maha mulia. Lahu yarfa'u kulla syai'in liru'yatil haqqi fi. Ari nu kadua mah sakabeh perkara teh mulia. Tapi kan cadu kebo mulia. Punten kana teh kebo ge. Mun urang keur leumpang papanggih jeung teh kebo, kumaha tah? Kumaha? Hah? Kumaha? Iya mah teu kudu make helm. Urang keur leumpang terus pakai jeung teh kebo kumaha? Hah? Nah? Ngahindar. Mau ngahindar lah nyokot piring dahar gitu. Ada ditelak-telak rek dihakan. Pambingung-bingungna teh tanya gitu. Nah, jadi sakabeh perkara teh jadi naon? Mulia sabab ningalina ka sahana. Karena yang tadi bahasa sakabeh perkara teh jadi hina, nu mulia mah saha? Allah. Aya nama sakabeh perkara teh mulia sabab aya Allah di dinya. Wa hadza indi aulata. Saur kaula, saur ajengan musannif. Nu iya ya. Nu ngamuliakeun sakabeh perkara sabab nembus pandangkeun kana kamuliaan saha? Ieu lebih utama. Jadi jelema nu kitu mulai musuhan moal. Lamun nu kahiji tadi rada pika sebeureun jelema. Bener ngan pika sebeureun jelema. Kang, ya tingali udun luar angger haseup monyet. Sarua jeung bako tampang. Sarua jeung bako mole. Nah, mun aneh-aneh teuing sia. Kan bingung aja bagi ngosong. Urang dahar di restoran mewah, arek nu mewah, rek nu biasa, anger digayem bijilna cadu. Pati gerangan cenah kitu mah. Oh, iya Kang awewe gelis teh kitu. Jerona tulang nama teh kan gelisna kan. Kabeh teh sarua ieu nya. Dipuji ku jelema teu bunga. Nah, jeung abadul. Dihina ku jelema teu sadit. Penting da nu ngahina lagi aya hina-hinana. Sakabeh jelema teh hina eta. Eta mah teu geunaheun keur jelema. Jelema nu kitu mah teu bisa dihijian. Komo di bogohan mah ripuh. Takdir neng takdir. Da beungeut sia teh gelis-gelis teuing. Biasa biasa. Da aing teu kasep teuing teu biasa we. Atuh tong sok aing dileuwihkeun teh biasa we biasa. Bogoh itu beres. Kan teu geunaheun. Tapi lamun ningali dengan penglihatan kemuliaan subhanallah. Ya Allah, ku hebat ari Allah nyimpen ka geulis dina pamenteun salira. Aduh, sehingga setiap senyum salira karawas haneutna dina pasoca ma'rifat hate kaula. Padahal jelema teh keur muji Allah, nah jadi mana nu bekah irung. Goblok kata gitu. Lawan jelema dipuji ka kalayangan jelema tolol. Pan batur teh keur muji Allah, lain keur muji maneh. Nganu aya dina diri salira. Geunaheun jelema gitu. Kumaha restoran saya teh sakieu keneme abdi mah. Dipaparin kamuliaan ku Gusti. Tiasa tuang di tempat ieu. Alhamdulillah, nuhun mang nuhun ya Allah, nuhun bis. Pan bunga jelema. Padahal coba dengkeun ti mimiti geus teu ngapuji jelema eta teh. Tah, lamun jelema kitu geunaheun. Loba batur, loba sobat. Saos si eta mah geunaheun we sakabeh jelema. Tapi lamun nu kahiji mah pasehageun. Pigelut. Cager jam cek mitoha teh bari moal. Damang wae. Bangun teh sieun-sieun ku aing teh, nah make kudu sieun. Mun bapak ka neraka abdi ka neraka sarua di dinya, Pak.
Inna akramakum indallahi atqakum, nu mulia ceuk abdi mah nu takwa. Bapak takwa teu? Henteu atuh geus sih. Abdi cium tangan menghargaan kolot teh unggul. Pokoknya mah teu ngamah. Tapi lamun kumanon kadua mah gitu. Baik, jaga yang alhamdulillah pangarsa lintang tidak mang teh abdi mah bagja tiasa ku Allah ditepangkeun sareng salira. Duh geuningan mulia salira ti Gusti nuhun. Waduh kalayain. Jadi tergantung gigi mana nu kurang rek dipake. Gigi hiji kabehina nu mulia saha? Gigi dua kabeh mulia sabab aya saha? Goana maka saha keneh. Ngan ieu mah ceuk musone mun rek dipake ku santri nagrog mending pake nu kadua we lah. Jadi sagawe jelema teh alus. Kok mun kos kitu mah mane loba kabogona. Sabab kan nu goreng ku mane mah dipuji. Bu aya jelema bunga teh penek, hideung, hawuk, bau, hirup deui. Ih Gusti nuhun tepang sareng salira. Subhanallah. Allah mere kene kahirupkan ke makhluk model kieu. Salira teh ku sobar. Salira teh ku hilim, teu sabar kumaha dina mah poe. Ditinggali teh nu alusna we kamuliaan Allah da bungaheun atuh. Coba make nu kahaji Allahu Akbar. Keur masya teh asalna cimani tungtungna bangke. Kata mah hirup oge kos bangke. Allah untung maneh aya Allah di dinya. Allah lamun eueuh mah Gusti nago. Cocok bendungan oge leuwih alus beuteun beungsian. Jadi nate teh batur. Jadi Allah. Sedangkan membuat orang lain bahagia itu ibadah. Itu. Nah, pohon lah ayat eta nah hadis kudsina. Itu. Mana cedengan. Tikauna bede liruyate wa hada indi aula. Tak memuliakan segala sesuatu karena menembus pandangkan kemuliaannya kepada siapa? Allah. Menurut saya ini lebih utama. Li'annal arifah karena sesungguhnya orang yang ahli ma'rifat yatlubur rahmah dia mencari kasih sayang. Lihat tasifabiyah supaya dia dapat mendapatkan kasih sayang. Sebab ari ahli ma'rifat meningali kabeh teh sebagai kanyaan Allah. Jeung manehna oge kudu mikanyaah sama parentah Allah. Ngarah manehna oge meunang kanyaah tina kanyaah ti Gusti Allah. Fayasiru rahiman la marhuman. Maka dia jadilah wakil Allah untuk menyayangi seluruh makhluk, tidak untuk disayangi oleh seluruh makhluk. Pan lamun jelema ngahinakeun mah tungtungna ngadeukeutan urang teh peda karunyaheun. Heeh. Ini cara guru di kelas. Anu tadi wengi teu ngapalkeun ngadeg. Ngadeg. Tutuna si Ujil nang tuh. Ujil, naon sia nang tuh? Karunya ningali bapak ngadeg nyeliran. Teka harti nih kemarin teka harti. Banget lemot pokok otak sih. Pan guru di kelas ini kan sok itu. Ai guru sok nangtung sok dieu. Nangtung. Anu teu ngapalkeun tadi wengi ngadeg. Nangtung. Barang nangtung. Si Ujil teh nangtung. Abdi bae. Kunaon aja saya teh ngapalkeun? Henteu Pak, abdi mah apalkeun mun karunya ningali bapak ngadeg jaliran. Tadi nu teu ngapalkeun ngadeg sarua aja ngaku maneh teh. Eta ngaranna marhuman. Jadi aya nu ngahijian teh karunyaeun. Ayu rahim mamikanya sakabeh jelema. Saengga jelema oge mikanya ka urang. Geunah model kitu. Ya contoh leleutikan akang lah ayeuna diajar sarua urang oge. Eta teh kajadian teh di mana? Di Suryalaya. Kejadian teh di Suryalaya. Pas keur MHTM. Ningang waktos MHTM
Jole jiji jelema eta datang. Punten jalanan ini ka mana? Nah, kita kan tadi jalanan naon namina teh? Jelema nyampeurkeun ka aku. Punten ajengan. Jalanan ieu pangaosan teh ilmuwan. Kasebut teh pangaosan teh teh ilmuwan abdi piurang ngeusi jadi mangga. Sanes nu abdi tempat ieu. Ari geus beres kitu teh. Ngomong manehna teh, "Oh, ditu ka dieu ka mana karep." Teu asa kahina, da aing mah hina. Teu asa kamuliakeun, da Allah nu mulia. Cicing ngan dina waktos kitu teh pas akan leus jadi nunutan. Pas keur nunutan itu dongkap bapak. Cek bapak teh pangmulia-muliana jelema nu mulia nyaeta jelema nu bisa ngamuliakeun kanu eueuh kamuliaanna. Naon kamuliaanna diri maneh? Tapi ku Allah teh maneh teh dimuliakeun we. Tah tempo we Allahna. Tong ditempo hinaanana, muliakeun ku maneh. Kareja teh udah. Pas juga atuh kuduna urang teh jam 8 geus jam 11 tengah 12 masih kena ngawak. Jam 11. 2 jam lebih ajar-ajar terus kali itu kali. Bahkan nyebut nanti, "Eueuh nu dianggap ilmu kur saya mah kecuali keur di Sukabumi." Olah dan lain sebagainya. Dengan Sukabumi kan. Pedah ngabejaan ka urang tapi dah sakitu we unggul ka mampu lagi. Wah, yakin kan. Orang teh Korea teh pas beres. Langsung urang ngesot. Nuhun ajengan nu. Abdi sadaya tos di ilmuan katampi. Lah kudu kitu memang lagi kaji. Sumuhun katampi nuhun bisa. Cek urang teh. Padahal dina teh mah nya mereka disombongkeun saruana. Lamun rek make program nu kahiji tadi. Mun kahiji. Nih ngabangun si goblok sarua ngabangun sarua jeung aing. Deuh bari ngacapruk ting kitu. Tah. Tapi pakean nu kadua, pan aula teh. Geus beres kitu teh dol deui wakil talqin. Apa-apa ini pakai kita begini. Susah belajar marifat dengan kita begini. Langsung saja kepada Allah. Kita sudah punya ajaran ini, anak ini mau bikin susah di mana-mana. Benar karena hati itu tuh. Ingat ya omongan bapak itu ya. Terima kasih ya Pak, terima kasih. Tandanya Abah sayang sama saya. Lo buktinya kalau orang tua marahin anak. Tandanya orang tua sayang sama saya. Dicium kurang leungeunna sukuna dicium. Ya. Ngerti kamu ya? Ya. Geleut deui aing ngaji teu coplok irung teu. Ningok bulan harupna kitu deui ngawalakwat nuhunkeun deui. Tah. Ieu mah bangun rada kudu make siasat samet ieu cik urang teh. Payuna ane ka sadaya dewan keluarga teh. Abdi bade ngahaturkeun rebu nuhun pangarsa. Terus dipaparin kesempatan diajar ngalajengkeun perjuangan pun Bapak di kampus. Nuhun bisa. Nanging rupina ada sesuai sareng arahan pangarsa. Anu geus kitu rupina bade digentos mung cara nu sae. Abdi rupina sasi payun bilih teh hadir teu kenging dipilarian ayeuna tos digentos. Kakabe aya. Kira bang teh keluarga teh ngamuk kabeh. Saha nu minta ieu? Pan saur nabi orang pangarsa, wah ngaco sia tingali ieu kabeh kada ka aing goblok. Gara-gara sia lain pan kitu nya urang panggil we ayeuna. Dipanggil. Teh naon sia make ngomong kitu patut. Ceuk aing oge ceuk sia ngomong sia rek ilu ngomong ku aing dihegaekeun. Lain di kampus eueuh ilmuwan, mana ilmu sia. Urang teh cicing
beres teh nuhun pakai sadon deui wae aing. Eleh nama ku corona anjing. Lain ku jelema. Corona ge nuhun gara-gara corona pan urang jadi bisa ngawuruk sok. Mun teu ku corona mah ayeuna aing teh geus aya di Mekah teh geus aya di mana. Nu pokona mah indah. Lamun urang nembus pandangkeun ka saha? Ka Allah nu ngangkat sakabeh perkara, tidak ada sesuatu yang berat. Ente. Karena kadang-kadang ayam dalam tempurung, di dalam ayam teh cangkang ayam teh naon? Apa cangkang teh? Pan nog teh jadi hayam. Eta teh bisa biji teh kumebeuskeun naonna? Cangkang. Kadang-kadang urang ngarasa bahwa ieu dunia teh ngareunteut. Padahal lain dunia nu ngareunteut, lain cangkang nu ngareunteut, hayam nu ngagedean. Hah? Teu kaharti. Aya hayam teh pan ngenog ulo. Eta enog hayam teh lamun dierami alus mah bakal jadi naon? Hayam. Lamun dieramina goreng jadi cacing calang. Kajeng sia ieu teh jadi hayam dikalah jadi cacing calang. Dikobong bau, dipeuceun rajet, dihakan teungeunang, eta cacing calang karana. Kadang-kadang urang ngarasa heureuy dunia teh masalah loba padahal dunia nu ngaleutikan. Ngan urang na nganaonna ngagedean saingga peletak nyeri kana hate teh beletrak beula geus leungit mah cangkangna ciak-ciakan kan itu hayam. Dalina hayam atuh urang moal ciak-ciakan. Li anna dzalika nasibul ami minar rahmah. Sabab eta adalah bagian ti jelema nu lolong tina rahmat. Jadi jelema nu lolong tina kanyaah mah adalah dipikanya. Orang yang tidak mampu menyayangi orang lain, maka dia akan dikasihani layaknya orang buta. Jadi batur teh nulungan urang teh lain kunyaangeun tapi ku karunyaeun. Emang geunah hirup dibere karunya? Gitu. Memang enak dikasihani, jangankan dikasihani, dikasih sayang aja susah. Pan aya hani teh bahasa sayang. Hani sayang gitu. Hei, maka urang pake nu kasahiji. Sanajan urang ge boga jurus kasahiji. Boga jurus kahiji mah. Karena itu bisa urang ngahinakeun batur bisa? Bisa urang hancurkeun batur bisa? Tapi urang pake jurus kadua. Itu Allah alam bisawab. Bismillahirrahmanirrahim. Jami'u karamatil auliya.